Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Punten Pak, bade ngaganggu sakedap. Abdi bade aya nyaritareskeun, wios abdi wawancara Bapak. Oh, mangga. Abdi bade ngawawancara nu aya kaitanna sareng tingkah laku budak zaman ayeuna. Oh, mangga. Kumaha panjaga Bapak tentang kelakuan budak zaman ayeuna? Ya gitulah kelakuan budak ayeuna mah rada mengkhawatirkan. Faktor naon wae anu ngaruh kana tingkah laku budak zaman ayeuna? Ya seueur contohnya ya karena lingkungan, utamina lingkungan media. Menurut Bapak kemajuan teknologi ngaruh teu kana tingkah laku budak zaman ayeuna? Yang ngaruh pisan. Naon sababna Pak? Ya dina teknologi itu kan seueur informasi anu teu acan kenging diunggah kana budak. Jadi kedah aya pengawasan. Naon wae anu kudu dilakukan ku ibu rama sangkan anak-anak henteu kapangaruhan kana pergaulan bebas. Ya mere bekel utamina kana agama, kana pendidikan agama, kana iman. Gorengna kalakuan budak ayeuna ngaindikasikeun kiamat tos deket. Oh, leres. Oh, kitu nya Pak ya. Oh. Mun sakitu wae nya Pak. Hatur nuhun kanggo waktosna, hampunten bilih aya kalepetan. Oh,